Ayo cukup. Jadi orang penting nih. Oh, kali katonggoheun kasih si Minion. Hah? Besi. Kumaha, Pak? Bupa bapak ses. Bapak. Mun ses. Calik heula. Mangga. Sok calik ses. Di mana? Saya dihandap. Ih. Iya, Pak, ya perlu, Pak. Buat sensus data. Oh. Atuh tong nyempot atuh. Dia ya, ih. Sensus data ses. Mangga. Pak. Nama Bapak sa? Nami Bapak. Mohon. Nami Bapak abdi teh Ahmad. Nami Bapak. Uhun. Nami Bapak abi. Nami Bapak abi mah Ahmad. Oh, itu teh nami Bapak. Oh, nami Bapak abi. Eta nami Bapak asli abi. Upami Bapak tere mah benten deui. Nami Bapak. Pan uhun nami Bapak abi, nami Bapak abi mah Ahmad. Eta nu asli. Upami Bapak tere abi mah Suherman. Satu, nami saudara. Oh, nami saudara abi seueur. Aya Entut, aya Herman, Rosid, Jubaedah. Ieu teh kedah sadaya. Ih. Nami saudara. Muhun eta nami saudara abi kedah sadaya. Yesus, upami sadaya mah da panjang, seueur. Tacan saudara abdi nu ti bapak. Mana wae sok? Tacan saudara abdi nu ti emak. Enggak, enggak satu. Nami A we, nami A. Oh, nami AA abi seueur. Nya kulantaran kapungkurna teh emak abdi teh sabaraha kali nikah, janten reundeuy. Seueur kitu. Raka-raka abi teh janten seueur, aya nu pameget, aya nu istri. Sebatan sadaya teh teh nging ieu teh. Geus atuh. Nami emang. Oh, nami mamang abdi eta bade anu ti mamang ti mamah atau napi mamang ti bapak? Si anjing. Nami emang abdi tos atunya sadayana supados teu sesah mung da gampil. Nami emang mang abdi mah lantaran kapungkurna teh resep kana pawayangan. Janten aya Cepot, Dewala, Gareng, teras Gatot Gaca, Arjuna. Lah pokona mah eta we seratkeun anu aya dina pawayangan eta mah ses. Bapak, nami sia we atuh ami gampang. Kuat. Ji. Nah, ses mah kalah ka ngambek geuning. Kalah ka emosi kitu. Yo, tata krama teh anggo ai sia. Moal tulus abi mah mik ngaranna genan. Sudi teuing. Teu boga tata krama kitu aing aya pagawe teh. Jujur ka ditu. Ngarudetkeun pokona mah aing beak waktu ku maneh ah. Biarkeun aing keur ngomong mobilan keur naon. Ampun dasar teu jelas pelaminas teh. Nyeting awe nya lalaki pakong teh ah. Ganggu we. Ayo warga segitu patut aing setruk langsung. Assalamualaikum. Salam. Naon Pak? Bupa bapak ses. Terus ya naon? Data. Bade ngadata naon? Sok. Ek sing tadi deui. Pokona mah cicing. Cicing. Sok-sok nami bapak saha? Dedi. Oh, Dedi. Sesuai dengan harapan saya tuh. Nama RT-nya? Jungha. Jungha. Salah. Maksudnya RT berapa? RT 10. Apakah Bapak punya istri? Ada. Di dalam. Mana, Pak? Di dalam. Kirain teh duda. Padahal mah, Pak, tos kado istri ge. Ayo. Nah, maksudnya itu. Ieu teh ngadata. Naon jalma teh cubuk cabak ih. Ayo atuh tos beres ya, Pak nya. Mangga. Ayo. Bye. Ih, amit amit anjir. Action. Ih. Nami saudara. Muhun eta nami saudara abi kedah sadaya. Yesus, upami sadaya mah da panjang, seueur. Tacan saudara abdi nu ti bapak. Mana wae sok? Tacan saudara abdi nu ti emak. Kat. Action. Geus geus atuh. Nami A we nami A. Oh, nami AA abi seueur nya kulantaran kapungkurna teh ngon emak abdi teh sabaraha kali nikah. Oh. Kali nikah tadi teh. Action. Janten reundeuy. Seueur kitu. Raka-raka abdi teh janten seueur, aya nu pameget, aya nu istri. Sebatan sadaya teh teh nging ieu teh. Geus atuh. Nami emang. Oh, nami mamang abdi eta bade anu ti mamang ti mamah atau napi mamang ti bapak. Kat kasih bu. Si anjing. Nami emang abdi tos we atuh nya sadayana supados teu sesah bung da gampil. Nami emang mang abdi mah lantaran kapungkurna teh resep kana pawayangan. Janten aya Cepot, Dewala, Gareng, teras Gatot Gaca, Arjuna. Lah pokona mah eta we seratkeun anu aya dina pawayangan eta mah ses. Nami sia atuh. Nami sia saha? Bapak. Action. Bapak. Nami sia we atuh ami gampang. Kuat. Geus. Action. Ji. Nah, ses mah kalah ka ngambek geuning. Kalah ka emosi kitu. Yo, tata krama teh anggo ai sia. Moal tulus abi mah mek ngaranna genan. Sudi teuing. Teu boga tata krama kitu aing aya pagawe teh. Jujur ka ditu. Ngarudetkeun pokona mah aing beak waktu ku maneh ah. Liurkeun aing keur ngomong mobilan keur naon. Ampun dasar teu jelas kelaminas teh. Nyeting awe nya lalaki pakong teh ah. Ganggu we.